Matius pasal 20. Kerajaan sawarga teh ibarat hiji jelema anu rebun-rebun geus indit neangan kuli. Nyasina digawe di kebon anggurna. Sanggeus putus yen piburuheunana sadinar sapoe, terus kuli-kuli digarawe. Kira-kira pukul 8, manehna indit deui ka pasar. Didinya manehna manggih nu keur ngaligeuh, terus ditawaran gawe. Pokna, hayu gawe di kebon anggur kula, buruhna pantes. Tuluy maranehna arindit digawe. Kira-kira pukul 12 jeung pukul 3, nu boga kebon teh indit deui, cara tadi. Kira-kira pukul 5, geus burit, indit deui bae neangan jelema. Geus manggih, diajak ngomong, kunaon ting jaranteng bae ti isuk? Walona, teu aya nu ngulikeun, hayu atuh milu, digawe di kebon kula. Sanggeus poe reup-reupan, nu ngulikeun teh nitah ka mandor. Sina kumpul nu digarawe teh, buruhanana bayar. Heulakeun bayar anu daratang pangburitna. Tuluy nu daratang pukul 5 sore dibayar ti heula sadinar sewang. Anu daratang pangisukna, maranehna nyangka rek dibayar leuwih gede. Tapi wet, sarua sadinar keneh. Bari nampanan buruhan, maranehna gegelendeng. Nu daratang pangburitna, digawena ukur sajam. Ari bayaranana, wet disaruakeun jeung anu ngadedeluk ti isuk keneh bari moe maneh. Cek anu ngagawekeun. Dulur-dulur, kula henteu pilih kasih. Lain geus akur urang teh, buruhna sadinar sapoe. Geus, gera tarima ku maraneh, jung gera balik. Hanas anu daratangna pangburitna, dibayar sarua jeung aranjeun. Atuh eta mah geus niat kula kitu. Na teu meunang kula make duit sorangan sakahayang, atau maraneh sirik pedah kula bager. Tah kitu. Anu pangpandeurina jadi ti hareula, anu pangheulana jadi pandeuri. Waktu Isa rek angkat ka Yerusalem, murid-murid anu 12 sina dareukeut ka anjeunna. Di tengah jalan, anjeunna nyarios ka maranehna bae. Saurna, Ayeuna urang rek ka Yerusalem. Di ditu Putra Manusia teh bakal diserenkeun ka imam-imam kapala jeung ahli-ahli kitab. Sarta ku aranjeunna bakal diragragan hukum pati. Jaba ti eta, anjeunna ge bakal dipasrahkeun ka bangsa anu teu wawuh ka Allah sina dihinakeun. Dikaniaya, akhirna disalib. Tapi sanggeus meunang 3 poe, anjeunna baris dihirupkeun deui. sabot kitu, Jol bojo Sebedeus, indungna Yakobus jeung Yahya, bareng jeung 2 anakna nemonan Isa. Tiluanana ngaharempoy ka payuneunana. Rek aya nu dipenta. Saur Isa, Rek menta naon? wangsulna. Dawuhkeun, yen ieu pun anak duanana, widi kengeng tempat dikiwaeun sareng ditengeneun salira di karajaan jungjunan. Tapi waler Isa, Ibu teu terang kanu dipenta, na saranggup nginum tina lumur kami. wangsulna. Sanggem? Saur Isa, Lumur kami memang bakal diinum ku maraneh. Tapi perkara tempat kenca katuhuan kami teu kawasa ngidinan. Eta mah pikeun jelema-jelema anu geus ditangtukeun ku rama kami bae. barang murid-murid nu 10 urang deui ngadenge pamenta kitu, jadi arambekeun pisan ka anu duaan teh. Tapi ku Isa diwawadian, saurna, Maraneh nyaho, pamarentah bangsa-bangsa, marentah rahayatna teh ku kakerasan. Nyakitu deui, pembesar-pembesarna keras deui bae. Tapi di antara maraneh mah teu meunang kitu. Mun salah saurang aya nu hayang punjul tinu liana, manehna kudu daek ngabdi ka sarerea. Jeung saha-saha nu hayang jadi jelema penting, kudu jadi badega sarerea. Putra Manusia oge sumping ka dunya teh, lain malar di kawulaan. Tapi arek ngawulaan jeung seja narohkeun pati geusan nebus jalma rea. Sanggeus Isa samurid-murid nepi kaluareun kota Yeriko, anu ngiring beuki ngalobaan. Di dinya aya nu lolong 2an keur andiprek di sisi jalan. Ngadenge yen Isa ngalangkung, maranehna teh tinggarero pokna. Jungjunan, Putra Daud, sing hawatos ka abdi.
Kunurea eta nulolong teh dicarek sinarepeh, tapi tinggal rerona beuki tarik bae. Junjunan, putra Daud, sing hawatos ka abdi. Isa liren heula, nulolong teh disaur, tuluy ku anjeunna dipariksa. Hayang dikumahakeun ku kami teh. Wangsulna, Junjunan, abdi teh hoyong tiasa ningal. Isa ngahelas manahna, tuluy panon maranehna diusap. Berai bae, eta nulolong teh bareunta, nya bisa nenjo. Geus kitu mah, maranehna teh ngiring ka anjeunna.